Setetas kungsi saat poe Senin berang 3 Mei 2023 caah alatan limpasna walungan Citarum anu ngeum lalawak daya kolot poe Salasa isuk-isuk 8 Mei 2023 narajang deui eta teh karandapan setetas hujan ngecerek di lalawak Bandung Raya poe Senin pasosore tepi ka peuting dina emprona caah nu ngeum imah warga dijadikeun tempat ngojay barudak. Poe Salasa isuk-isuk 8 Mei 2023 mengrebu-rebu imah warga di Desa Dayeuh Kolot, Kecamatan Dayeuh Kolot, Kabupaten Bandung, kacahan deui alatan limpasna walungan Citarum. Setetas hujan ngecerek di lelewak Bandung Raya poe Senin pas sore tepi ka peuting nakeun. Padahal cahan nu ngeueum eta lelewak kungsi saat poe Senin berang 8 Mei 2023. Cah anu ngeum imah warga teh 70 cm tepi ka 1,5 meter anu karandepan di RW 4 Kampung Bojong Asih. Horeng lianti imah warga fasilitas umum kawas kantor Desa GK Caahan. Kukituna kagiatan warga jadi gejed. Pangnakitu upama boga karep kaluar asup ti eta lelewek kudu numpak parahu kai, ban jero urut atawa leumpang babaseuhan norobos caah. Terhambat nggak Bu dengan adanya banjir ini? Iya, jadi kemarin juga nggak sekolah. Kemarin juga nggak sekolah? Iya. Kemarin padahal sempat surut sedikit Bu? Iya, sempat surut sedikit. Nah. Terus naik lagi pas hujan. Kemarin hujan besar juga di sini? Iya, sama hujan besar. Bosan setiap ya? Hujan langsung kayak gini. Ini mah kayak air, apa ya, kayak air kolam merah. Si ulang terus ya Bu ya? Iya. Bosan nggak Bu dengan kondisi seperti iya ini? Iya dong, bosan. Sejuruning kitu cah nungeum deui eta desa teh dimangpaatkeun ku sawatara barudak di Kampung Bojong Asih minangka tempat ngojay. Sanajan imahna kakeum cah tur kapaksa presakola, eta barudak barungah naker kokojayan jeung papadana dina cah nungeum sabudeureun imahna. Banjir berenang di sini? Iya, kalau banjir mah suka berenang gini dah. Seru atau gimana ini? Seru, udah jadi kebiasaan kita sehari-hari. Kalau sekolah nggak berarti libur? Libur, kadang libur. Kalau tiap banjir ini berarti libur semua ya? Libur. Sanajan kitu warga di eta lelewak miharep pamarentah leuwih nalingakeun lelewekna anu remen kacaahan, sangkan sagancang nangungkulan musibah caah anu remen narajang imah warga, utamana Kecamatan Dayeuh Kolot anu geus mangpuluh puluh taun kalarung teu weleh kakeum caah. Rezitia Prasaja, Bandung TV.